Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Urang panjatkeun puji sinaran syukur ka Gusti Anu Maha Suci. Wirehna urang dinten ayeuna masih tiasa dipasihan kasehatan dina raraga ngalaksanakeun perkuliahan Sejarah Indonesia Mata Kemerdekaan, Demokrasi Liberal, dan Demokrasi Terpimpin. Kami ngawitan ieu acara perkuliahan, mangga sami-sami urang ngalafazkeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dinten ayeuna kuliah ka-4 panginten kuliah pamungkas kangge tim kuring mah masihan kuliah secara umum. Margi minggon payun bade dingawitan presentasi di mahasiswa. Kumargi kitu dina kuliah ka-4 ieu sim kuring bade ngagunakeun bahasa Sunda. Oge bade neraskeun hanca anu kamari tos didugikeun. Khususna dinten ayeuna sim kuring bade medar, bade ngaguar ngeunaan kumaha bag-bagan atanapi kajadian-kajadian anu penting anu lumangsung di zaman demokrasi terpimpin nyaeta di tahun 1858 dugi ka 1866 atanapi 68 nyaeta runtagna Presiden Soekarno. Sakumaha urang terang yen zaman demokrasi terpimpin biasanya dingawitan ti dekrit Presiden 5 Juli 1858. Sanaos gagasan-gagasan demokrasi terpimpin ti Presiden Soekarno salaresna mah tos didugikeun sate acana. Nyaeta ti tahun 1856 1857 keneh tos didugikeun ngeunaan pentingna numutkeun Soekarno bangsa Indonesia milih cara demokrasi anu luyu sareng kebudayaan, sareng karakter, sareng identitas bangsa Indonesia. Di mana Soekarno kenging ilham yen demokrasi di Indonesia teh kedah luyu sareng budaya, karakter, identitas bangsa Indonesia nyaeta dumasar kana kahiji mangga tinggal Pancasila urang. Pancasila khususna sila ka-4 numutkeun Presiden Soekarno sila ka-4 teh nyaeta cocok sareng sistem demokrasi urang. Naon unina? Kerakyatan yang dipimpin. Janten kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan eta nunjukkeun yen demokrasi anu luyu, anu cocok kangge bangsa Indonesia mah sanes demokrasi liberal, sanes demokrasi sagawayah, sanes demokrasi kumaha aing, tapi kedah demokrasi terpimpin. Kerakyatan yang dipimpin ku saha? Dipimpin ku pamimpin anu gaduh hikmah. Non hikmah teh langkung luhur ti ilmu. Upami ilmu mah pinter, jalma pinter, hikmah mah jalmi bijak pandai. Tah, dan hikmah mah langkung ti jalma pinter. Pinter tapi bijak, teh eta hikmah. Makanya sudah disebut orang bijak pandai. Jangan numutkeun Soekarno, demokrasi anu cocok mah saleresna demokrasi anu luyu sareng Pancasila sila ka-4 nyata kerakyatan yang dipimpin. Sagedengin teh eta
sakuma orang uninga oge tahun-tahun 1857, 1858, 100 Soekarno mindeng indit-inditan ke luar negeri. Janten nyage anjeuna salaku presiden kepala negara tapi kunjungan-kunjungan ke luar negeri kangge ningal kumaha praktek demokrasi di negara dengan. Kumari kitu Soekarno contohnya indit ke luar negeri, ke India, ke Mesir, bahkan ke Amerika Serikat, ke Uni Soviet, ke negara-negara Eropa Timur, kalebet oge ke Cina. Tina negara-negara anu dikunjungi ku Soekarno, presiden kataji pisan ku hiji demokrasi, ku cara ngamalkeun demokrasi anu aya di Cina. Ya kan mungkin presiden ieu luyu demokrasi di Cina anu dipimpin ku Mao Zedong harita, Mao Zedong teh sareng demokrasi kerakyatan yang dipimpin. Margi henteu seueur pajogregan, rakyat tunduk patuh ke pamimpin, rakyat oge majeng, sejahtera janten Soekarno kataji pisan ku amalan demokrasi anu aya di Republik Rakyat Cina. Kumargi gitu, dumasar karena refleksi pemikiran, sareng pengalaman, ningal amalan demokrasi-demokrasi di negara sanes, nya dina 1 Juli kaping 5 1858 Soekarno ngadekretkeun hiji keputusan dekret presiden yen bangsa Indonesia kedah uwih deui kedah balikan deui ka konstitusi ka undang-undang dasar 1845. Non margina Soekarno hoyong undang-undang dasar 1845 diberlakukeun deui. Margi sakumaha orang terang yen undang-undang dasar 1845 teh masihan kekawasaan ka presiden ageng pisan. Janten dina undang-undang dasar 1845 mah kapan presiden teh sanes bae kepala negara tapi anjeunna oge kepala pemerintahan. Malihan sanes kepala negara sareng kepala pemerintahan bae presiden oge panglima perang tertinggi. Janten anjeunna mimpin panglima angkatan darat, panglima angkatan laut, udara, malihan polisi. Janten panglima perang tertinggi. Kayak dina zaman demokrasi terpimpin malihan baris ditambih gelar presiden teh. Pemimpin besar revolusi, Pembesrep, ya, pemimpin besar revolusi. Janten hebat pisan undang-undang dasar 1845 teh. Masihan kekawasaan ke presiden ageng pisan. Dugi kakiwari. Ditambih deui dina undang-undang dasar 45 presiden teh gaduh hak prerogatif. Hak prerogatif boh masihan gerasi, amnesti, abolisi, janten hak hirup sareng paehna warga negara teh aya di tangan presiden. Minten ayeuna contoh presiden tersep ka Andi Suwirta. Ah saya hayang maehan ta Andi Suwirta dihukum saya teh. Ada boga hak prerogatif teh. Cenah karunya Andi Suwirta mah da dosen anu bager akhirnya pasien gerasi. Hirup deui tah abdi. Janten Undang-Undang Dasar 1845 masihan kekawasaan luar biasa ke presiden teh. Dugi kakiwari nya so. Bade ngayakeun resapel kabinet, bade ngayakeun naon wae itu hak prerogatif presiden. Janten eta anu ngajantenkeun Soekarno kataji pisan supados Undang-Undang Dasar 1845 anu didamel dina zaman Jepang eta diberlakukeun deui. Margi nalika zaman revolusi ngan berlaku sabaraha bulan kan? Agustus, September, Oktober, November, 4 bulan tuh. November digentos. Entong cenah undang-undang 45 mah otoriter.
kakawasan presiden ageng pisan digentos ku Sultan Syahrir jantan Perdana Menterina orang ngamalkan sistem demokrasi parlementer. Perdana Menteri tanggal waler ke parlemen. Presiden mati singwe duduk manis sebagai kepala negara entong isi kibung dina bidang politik. Kumadik itu di zaman revolusi dugi ke tahun 50-an zaman demokrasi liberal, Presiden Soekarno sok sasadu, sok naon bahasa Indonesia ngeluh katanya, ngeluh sok nyesok sasadu lah. Saya mah jadi presiden dengan tukang stempel wungkul, teu boga kakawasaan. Lamun aya Perdana Menteri anu jatuh, anu eureun kakara cenah ku saya diangkat, eta ge seremonial. Jadi saya mah tukang stempel wungkul. Mahasiswa hayang nilainya A, stempel ku abdi setujui. Jangan aya menteri anu naon kayaknya emosi tidak percaya di DPR, terus diangkat menteri baru, diangkat ku presiden, disetujui ku presiden. Jadi Soekarno, I'm just rubber stamp. Saya hanya sebagai tukang stempel. Jadi saya tidak mau presiden hanya jadi tukang stempel. Presiden harus punya power. Kedah gaduh ke kawasan agung. Naon ke kawasan agung? Nyaeta aya dina konstitusi, aya dina undang-undang dasar 1845. Eta kasang tukang, eta latar belakang naon margina Soekarno ngebet pisan, hoyong pisan supados undang-undang dasar 1845 teh diberlakukeun deui. Di zaman demokrasi terpimpin anu ngawitan sasi Juli 1858. Tangtos henteu sadaya elit-elit politik panuju kalebet Wakil Presiden Muhammad Hatta oge kapan nalika Soekarno gaduh gagasan gaidi demokrasi terpimpin Muhammad Hatta mangiriti malihan gentleman anjeunna mah daripada cenah negara ini menuju ke arah otoritarisme keuneh saya mah rek mundurkeun diri numutkeun Muhammad Hatta kan dugi ka tahun 1856 Muhammad Hatta teh mengundurkan diri gara-gara teu panuju ku kahoyong Presiden Soekarno supados demokrasi anu cocok teh kedah demokrasi terpimpin di mana presiden gaduh ka kawasan besar lain tukang cap wungkul, tukang stempel wungkul. Cek Soekarno, cek saur Muhammad Hatta, saya mah teu panuju. Lamun presiden hayang manggawe sok teu wios abdi mengundurkeun diri. Nya ku ngundurkeun diri na Muhammad Hatta oge kamaritos dipedar lintas rumaos orang-orang Sumatera, masyarakat di luar Jawa tegaduh wakil pamimpin. Kumarik itu aya kejadian PRRI, Permesta, pemerintahan revolusioner Republik Indonesia, oge aya perjuangan semesta di Sulawesi, anu ngiritik malihan ngelawan ke pemerintah pusat, yen pemerintah pusat teh otoriter. Pemerintah pusat teh ngan nyandakan baik kekayaan alam di daerah. Hari pembangunan kangge daerah nanti aya. Kalebet oge pemerintah pusat teh tos ngawitan caket sareng PKI, sareng Partai Komunis Indonesia. Eta alasan-alasan anu dijantenkeun kasang tukang ku ayana perlawanan, kritik, atau lagi pembangkangan di daerah, yaitu kejadian PRRI sareng Permesta, disajeningin oge kumargi kumaos pemerintah pusat, teu aya di wakil pamimpin di Sumatera, ku alatan Muhammad Hatta selaku wakil presiden mundurkeun diri. Eta ngeunaan non margina Presiden Soekarno hoyong memberlakukeun deui Undang-Undang Dasar 1845. Faktor sanes anu ngajantenkeun dekret presiden
sareng Undang-Undang Dasar 1845 lumangsung deui dina zaman demokrasi terpimpin oge margi dirojong margi didukung ku TNI Angkatan Darat TNI AD. Naon margina tentara khususna TNI AD ngadukung supados bangsa Indonesia teh wih deui ka Undang-Undang Dasar 1845. Oge ngarojong ka sistem demokrasi terpimpina Soekarno. Margi sakumaha urang uninga, tentara urang khususna TNI AD, Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat, dina zaman revolusi keneh parantos icikibung tetapi ancruk dina widang-widang non pertahanan, dina bidang politik, dina bidang sosial, dina bidang ekonomi. Komodei nalika sasih Desember 1848 Presiden Indonesia, Wakil Presiden, Perdana Menteri sadayana dicangkalak, ditangkep ku pihak Walanda. Dugi ka harita mah hampir sadaya persepsi masyarakat yang Indonesia teh geusan janten geus bubar margi presiden wakil presidenna ditangkepan ku musuh. Mangga bayangkeun pami dinten ayeuna nya dinten ayeuna Jokowi, Amin Ma'ruf Amin, anggota kabinet menteri-menteri ditangkepan ku tentara Amerika. Diasingkan di penjara kamana kumaha ta sigana mah kolabnya bangsa Indonesia ge woi Jokowi leungit cek masih tetap puas ya gara-gara naikin BBM. Tapi harita zaman revolusi nya oge presiden wakil presiden menteri-menteri kabinet ditawan ku pihak musuh. Tapi pimpinan tentara, Jenderal Sudirman, itu berhasil ditangkap. Malihan teras mimpin gerilya. Mimpin berjuang ngelawan Walanda. Nya margi berjuang ngelawan Walanda, sarang pemimpin-pemimpin sipil na kolab. Sewala kaya, nya tentara oge akhirnya mah ngadegeun sistem pemerintahan tandingan, sistem pemerintahan alternatif, bayangan. Di pusat dugi ka desa-desa. Anu ayeuna disebat markas besar TNI di pusat, aya Kodam, Komando Daerah Militer di provinsi, aya Kodim, Komando Distrik Militer di tingkat kabupaten, aya Korem di luhureun kabupaten, aya Koramil di handapun kabupaten, Komando Rayon Militer di kecamatan sana. Sekarang aya Babinsa, Bintara Pembina Desa. Janten ya pengalaman revolusi nunjukkan yang tentara orang mah benten sareng tentara di negara dengan anungan ukur ngurus masalah teknis persenjataan, masalah-masalah keamanan. Tapi tentara orang mah pengalaman revolusi nunjukkan yang tentara teh ancrug di piwarang ancrug kembali keayaannya ke bidang politik, pemerintahan, ekonomi, sosial, malihan mah olahraga, segala pendidikan. Kapan PSSI ge zaman Orde Baru maka terus dipimpin oleh tentara. Rektor-rektor universitas dipimpin oge ku tentara. Nunjukkan yang tentara urang mah engke baris dirumuskeun ku Jenderal Abdul Haris Nasution namina dui fungsi. Jangan berdui fungsi sana gaduh fungsi pertahanan unggul tapi oge non pertahanan. Mari pengalaman revolusi. Tapi nalika lebet ka zaman demokrasi liberal, zaman demokrasi konstitusional, ngangge undang-undang dasar sementara 1850, tentara tadi caram. Sekenging tentara icikibung dina bidang politik, di mana-mana oge, tinggal di negara-negara barat, numutkeun elit-elit politik zaman demokrasi liberalnya. Tinggal di negara-negara barat, tentara mah kedah tunduk ka
kekuasaan sipil, kedah konsentrasi ngurus masalah pertahanan baik. Anu ku pihak tentara sering disindir tentara dengan janten alat pemadam kebakaran unggul. Kami aya kebakaran, nembe belang bir tang ngeong ngeong awas ya tentara datang euy. Ya, gitu. Jadi numutkeun tentara, aduh undang-undang dasar sementara 1850 atanapi zaman demokrasi liberal teh membatasi peran tentara. Sementawis dina zaman revolusi tentara teh berperan margi pemimpin-pemimpin sipilna valep atanapi serah bongkokan ke pihak musuh. Janten undang-undang dasar sementara 1850 itu masih lolongkrang ka tentara, ka TNI AD, kangge icikibung dina widang politik, dina widang sosial, dina widang non pertahanan. Sementawis dina undang-undang dasar 1845 aya lolongkrang, aya celah. Di mana celahna yang tentara tiasa icikibung ngokola negara dina undang-undang dasar 1845 dina pasal keanggotaan MPR. Kapan numutkeun undang-undang dasar 1845 anggota MPR terdiri dari DPR, utusan golongan, utusan daerah. Nah, tilu karena anggota MPR teh. Nyata MPR teh terdiri atas anggota DPR, utusan golongan, utusan daerah. Numutkeun tentara, tah aya lolongkrang. Utusan golongan tentara, dia golongan. Janten numutkeun tentara, iya tentara golongan. Golongan naon? Golongan manggul senjata. Golongan anu pakar, anu gaduh kamampuh dina bidang pertahanan. Jangan kedah aya wakil. Ditambih deui gara-gara aya PRRI, aya Permesta, aya kekacauan-kekacauan zaman demokrasi liberal, sekarang tentara memberlakukan SOB, bahasa Walandanya, Stat van Overbeleg. Nah, negara dalam keadaan bahaya, negara dalam keadaan perang. Ku ayana SOB, negara dalam keadaan perang, maka pemimpin-pemimpin di daerah teh, gubernur, bupati, seueur anu janten tinu tentara. Lagi daerahna kacau. Janten iya oge hiji lolongkrang kumade kitu tentara tiasa janten utusan daerah. Margi daerah-daerahna seueur anu dipimpin ku tentara. Mangga we gera di Jawa Barat aya DITI. Teu aman ieu daerah teh. Supados aman, gubernurna kedah dipimpin ku tentara. Janten ku ayana pasal dina Undang-Undang Dasar 1845 yen MPR terdiri atas anggota DPR, utusan golongan, utusan daerah, numutkeun tentara, khususnya TNI AD, ya lolongkrang. Peluang kangge tentara icikibung. Ngiring ngokola atanapi ngurus negara. Ia anu ngajantenkeun atanapi kasang tukang non margina TNI AD oge ngarojong ka kahoyong Soekarno. Jangan 11-12 tak kahoyong tadi dia banyak keinginan Soekarno supados gaduh ka kawasan ageng dina Undang-Undang Dasar 1845. Sareng kahoyong tentara ngiring ngokola negara nyambung. Janten tentara ngarojong pisan sistem demokrasi terpimpin anu hoyong uwih deui ka Undang-Undang Dasar 1845. Nya dina zaman demokrasi terpimpin anu ayeuna di pupuhuan langsung ku Presiden Soekarno. Nalika Soekarno masih anom, anjeunna mah gaduh gagasan. Yen numutkeun Soekarno upami urang hoyong perang kekuatan-kekuatan politik di Indonesia, aya tilu saleresna mah. Sareng ieu tilu kekuatan-kekuatan politik di Indonesia teh numutkeun Soekarno kedah di
hijikeun, kedah dipersatukan, kedah di naonnya diakurkeun. Jangan Soekarno sok ngabayangkeun yen negara Indonesia sapertos keluarga. Keluarga anu kedah dipimpin ku Rama, Bapak, santos Bapana Soekarno, nyaeta budak-budakna aya tilu. Nyaeta golongan nasionalis, golongan agama, sareng golongan komunis. Kapan di tahun 1820-an keneh Soekarno gaduh gagasan yen kekuatan-kekuatan politik di Indonesia aya golongan nasionalis, aya golongan Islam, agama, sareng aya golongan komunis. Kumari gitu, gagasan-gagasan lami Soekarno tahun 1820-an, nalika anjeunna masih mahasiswa THS kenanya Teknik Hugo Sekul, ayeuna janten ITB, Institut Teknologi Bandung, diamalkeun di zaman demokrasi terpimpin ku ngagagas ideologi politik nasakom, nasionalis, agama, komunis. Golongan nasionalisna baris diwakilan ku PNI, Partai Nasional Indonesia, sementawis golongan agamana diwakilan ku Nahdlatul Ulama. Tahun margina Nahdlatul Ulama margi partai Islam anu ageng nyaeta Masyumi, Majelis Syuro Muslimin Indonesia, tahun 1860 dibubarkeun. Dianggapna isi kibung katanapi terlibat dina pemberontakan PRRI Permesta. Dan tokoh-tokoh Masyumi dianggapna naon tuluyu sareng kebijakan di pemerintah atau nanti menentang kebijakan pemerintah kumaha itu dibubarkan. Janten kekuatan agama teh dina zaman demokrasi terpimpin mah diwakilan ku Nahdlatul Ulama. Mentawis komunis diwakilan ku PKI, Partai Komunis Indonesia. Tapi dina perkembangan salajengna dina zaman demokrasi terpimpin ternyata gagasan sakom teh nya oge aya tilu partai politik anu kedahna janten wakil tinu nasakom, tapi kehidupan politik dina zaman demokrasi terpimpin golongan komunis anu langkung menonjol, anu langkung kiat. Janten Partai Komunis Indonesia langkung kiat dina zaman demokrasi terpimpin tibatan dina zaman Sate Acan. Non margina PNI sareng Nahdlatul Ulama teu tiasa ngimbangi kekuatan PKI. Kahiji tos janten kebiasaan partai-partai politik anu kirang profesional di kokola mah biasana sok aya internal dynamic atau napi internal konflik. Janten di mana-mana oge partai-partai politik mah pasti aya pacogregan, pasti aya pasalia paham. Janten sapertos PNI, Partai Nasional Indonesia, aya pacogregan anu ngajantenkeun partai politik ieu janten lemah. Janten kirang kiat dina zaman demokrasi terpimpin. Dugi ka dina zaman demokrasi terpimpin mah PNI teh aya dua golongan, aya dua kubu. Nyaeta nu disebut PNI ASU. ASU teh bahasa Jawa mah gogongnya. Orang Sunda mah barudak ngora ayeuna upami nyarios teh sok ngangge ASU wae nya. Samana si anjing. Anjing Persib menang euy. Jadi itu naon margina orang Sunda asa babari pisan nyebat anjir. Margi cenah kapan orang Sunda mah turunan Sangkuriang, kapan ramana Sangkuriang ke situ mang gogog teh hanya anjing teh. Jadi lawan nyebat anjing teh sarojan bapak aing eta teh. Janten PNI
aya dua kubu pecahnya internal dynamic kubu PNI ASU terusnya masih tingkatan tinu Ali Sastroamijoyo sareng Insinyur Surahman anu rada condong ke kiri condong ke ideologi kiri ideologina PKI sekarang aya PNI Osa Usep anu dipimpin ke Osta Maliki sareng Usep Ranwiharja janten bagi ke ayeuna partai politik masuk pacogregannya janten eta nu ngajantenkeun PNI lemah atau nanti wakil di golongan nasionalis lemah. Nya kitu oge agama saparantosna masumi dibubarkeun Nahdlatul Ulama tangtos sanes partai politik anu kiat dugi ka ayeuna margi Nahdlatul Ulama mah kiatna di Jawa Timur salahna margi di Jawa Timur seueur pesantrennya kapan basis Nahdlatul Ulama mah pesantren khususnya di Jawa Timur. Pesantren seueur di Jawa Barat, tapi orang Jawa Barat nanti kapungkur sanes NU ngadukungna tapi masumi. Margi masumina dibubarkeun nya masyarakat Jawa Barat ge rada bingung meureun akhirna mah seueur anu ngadukung TNI nya ngadukung tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat. Ya aya patula patalina margi di Jawa Barat mah aya konflik antawis TNI sareng DI nya umat Islam anu teu resep ka DI TNI mah nya tangtos memihak ke TNI AD Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat. Janten NU sanes lawan keuneun kanggo PKI di zaman demokrasi terpimpin margi NU mah kiatna di Jawa Timur. Kapan anu ngadegkeun NU Syekh Hadratus Hasyim Asy'ari sareng putrana Wahid Hasyim sareng insuna Gus Dur Abdurrahman Wahid eta sadayana orang Jombang nya orang Jawa Timur janten NU mah basis kekuatan politiknya memang di Jawa Timur. Kumari kitu PKI janten kekuatan politik anu pinunjul dina zaman demokrasi terpimpin ngangge ideologi nasakom. Tah naon margina PKI tiasa kitu ieu aya oge aya patula sareng program anu populer anu di laksanakeun ku pimpinan PKI. Kalasan pimpinan PKI-na ayeuna generasi anom, generasi anu lahir tahun 1820-an, nyaeta salah sawiosna DN Aidit, Dipa Nusantara Aidit. Tapi aya oge nyebatkeun DN teh Japarnawi taunanya Japarnawi Aidit. Aidit lahir 1823 pami telepatna nya janten sa generasi sareng Pak Harto lahir 1821. Janten ku ayana pimpinan anu anom di PKI tangtos program-programna langkung progresif, langkung majeng. Oge aya program pinunjul di PKI tahun 1860-an anu ngajantenkeun partai politik PKI teh populer. Nyaeta program anu disebatna turba. Turba, naon turba teh? Turun ke bawah. Bahasa ayeuna mah salasna belusukan. Janten belusukan teh sanes program enggal. Partai politik anu pertama ngayakeun program supados populer di mata masyarakat akar umbi, akar rumput eta PKI nyata program turba turun ke bawah. Naon turba teh numutkeun pimpinan PKI DN Aidit yen pemimpin-pemimpin PKI kedah neuleuman kahoyong masyarakat. Kedah hirup sareng masyarakat. Kedah icikibung gina kegiatan masyarakat. Ya ayeuna meureun belusukan teh janten ari belusukan mangan berkunjung ukul ieu mah kedah hirup kumbuh cicing jeung masyarakat. Janten kader-kader PKI itu disebar ke desa-desa hirup di masyarakat, ngiring program-program kegiatan masyarakat. Janten
naon hoyong terang naon kahoyong masyarakat. Tangke ku perguruan tinggi oge baris dicontoh ieu program turuba teh namina KKN, kuliah kerja nyata. Tahun 60-an oge eta KKN janten kegiatan KKN teh salah nama mahasiswa teh hoyong neuleuman naon sih kahoyong masyarakat teh naon kumaha sih kaayaan masyarakat teh eta salah nama KKN teh nya. Jangan KKN teh lain singkatan tina kalah kanyatu lain. Tapi kuliah kerja nyata. Jangan rek naon KKN teh kalah kanyatu cenanya kadahar dahar jeung masyarakat. Kedah nama lurus-lurus kuliah kerjanya taneuleman naon kahoyong masyarakat, naon aspirasi masyarakat, sareng kumaha kaayaan masyarakat. Ieu program anu saleresna di naon ngawitan di inisiatif ku Partai Komunis Indonesia Turba turun ke bawah. Kumadei kitu kumargi program Turba kieu eta janten PKI langkung populer. Tinu tahun 1850 anggota nangan genep ribuan, 10 ribuan, zaman demokrasi terpimpin mah diklaim ku DNID anggota atau 30 juta. Wah, hebat eta nunjukeun yen PKI janten partai politik anu hebat, anggotana seueur, program-programna populer, ieu anu ngajantenkeun Nasakom naon pilar utamana nyaeta komunis anu ngajantenkeun oge Presiden Soekarno reueus ka program-program PKI anu populer. Ditambah deui kan Soekarno hiji pemimpin anu resepna pidato nya. Ayeuna partai politik anu tiasa nyumpingkeun massa seueur baris dipikaresep ku Soekarno. Jangan upami Soekarno bade pidato, nah, PKI mah pinter diabringkeun anggota-anggotana. Di mana ya Soekarno rek pidato di Stadion Utama Senayan. Eta Stadion Utama Senayan ratusan ribu sana teh kapasitasnya tiasa pinuh ku anggota-anggota PKI mah. Atuh Soekarno teh resepnya wah cenah ieu partai yang progresif, revolusioner. Margi Soekarno mah resep pidato nya janten tangtos jalmi anu resep pidato mah meryogikeun massa anu seueur nya meryogikeun naon pendengar anu seueur. Tapi sanaos oge partai-partai politik kayaning PNI, kayaning NU kirang kiat sareng kirang populer dibandingkeun sareng PKI. Ayeuna aya kekuatan anu sanes oge anu kiat nyaeta tadi TNI AD, Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat. Tadi tos disebutkeun non margina TNI AD kiat, margi pengalaman revolusi TNI AD mah tos isi kibung dina bidang pemerintahan. Jangan tos aya pengalaman kumaha ngokolah pemerintahan di tingkat pusat, provinsi, kabupaten, kecamatan, malih desa. Ditambih deui tahun 1850-an, 1857 aya kejadian nasionalisasi perusahaan-perusahaan asing. Kumargi orang nuju konflik sareng Walanda, konflik sareng negara-negara barat, khususnya sareng Inggris, sareng Amerika, taku pemerintah orang teh perusahaan-perusahaan asing, perkebunan, perminyakan, pertambangan, aset-aset perusahaan asing dinasionalisasi. Salahna ieu teh sanes program anu enggal, ieu teh program anu rada tren harita. Khususnya nalika Mesir dipimpin ku Gamal Abdul Nasser oge menasionalisasi terusan Suez. Sakumaha orang terang terusan Suez teh didamel ku Inggris sareng Prancis ane. Eta investasi perusahaan asing tapi ku Gamal Abdul Nasser dinasionalisasi diklaim milik Mesir. Dan Indonesia oge hoyong ngiring
anu dilakukan ku Gamal Abdel Nasser menuju konflik sareng Walanda masalah Irian, anu Walanda didukung ku Inggris, ku Amerika, maka aset-aset perusahaan asing dinasionalisasi, perkebunan, pertambangan, sareng sanesna. Tah supados perkebunan, pertambangan teh tiasa berjalan kalayan lancar, sareng aman. Tah pemimpin anu mimpin anu ngokola perkebunan, pertambangan teh nyata ti tentara, ti TNI AD. Seperti perminyakan, anu ke baris janten Pertamina, apa dipimpin ku Ibnu Sutowo, contohnya. Ya kita oke perkebunan dipimpin ku tentara. Da upami dipimpin ku sipil mah biasanya kirang aman, tapi ku tentara mah saria dan margi gaduh senjatanya. Jantan ku ayana nasionalisasi perusahaan asing ngajantankeun tentara icikibung dina widang ekonomi. Margi seueur perwira-perwirana anu mimpin perkebunan, mimpin perminyakan. Ya anu ngajantankeun tentara jantan saingan utama PKI ku lemahna partai-partai politik dina konteks ideologi politik nasakom. Janten ieu oge anu baris ngajantenkeun naon margina TNI AD khususna baris berkonflik, baris bersaing sareng PKI. Margi dina zaman demokrasi terpimpin aya hiji undang-undang anu kontroversial logika kiwari nyata undang-undang agraria 1860. Ya undang-undang agraria itu selaras nama hiji undang-undang anu hoyong mensejahterakeun petani atau lagi mensejahterakeun rakyat anu teu gaduh lahan, anu teu gaduh taneuh. Janten dina undang-undang agraria diatur supados para petani anu teu gaduh taneuh teh dipasihan ku nagara taneuh sabara hektar lah gitunya atau sabara bau. Tah ieu undang-undang anu saya teh dinu pelaksanaanna kirang lancar margi nalika tanah ieu bade dibagikeun tanah-tanah anu dimaksud teh nyata tanah-tanah perkebunan teh tanah-tanah negara anu seseueurna tos dikuasai ku TNI AD ku tentara. Kumaha kitu aya masalah dina distribusi tanah. Kumaha kitu sering pisan khususna organisasi-organisasi anu berafiliasi sareng PKI, Partai Komunis Indonesia, sok ngayakeun aksi-aksi sepihak. Naon aksi-aksi sepihak teh nyaeta ngarebut atanapi mengklaim yen tanah negara, tanah perkebunan, tanah sahabae ieu teh milik rakyat. Organisasi PKI anu kicikibung dina widang pertanian atau di golongan petani itu disebutnya BTI, ya, Barisan Tani Indonesia. Jantan di tahun 60-an zaman demokrasi terpimpin mah aya ketentuan yen partai-partai politik atau napi ormas orpol teh kedah nginduk atau nanti kedah berafiliasi sareng partai-partai politik atau nanti kekuatan-kekuatan politik anu ageng. Janten seueur pisan PKI seueur gaduh afiliasi organisasi naon anu disebut underbow teh ya. Anu bersimpati, anu luyu, anu ngarojong ke program-program PKI. Dina widang pertanian aya BTI, Barisan Tani Indonesia. Dina bidang perburuhan aya SOBSI, Sentral Organisasi Buruh Seluruh Indonesia. Dina mahasiswa aya CGMI, Sentral Gerakan Mahasiswa Indonesia. Janten hampir sadaya organisasi anu luyu anu program-programna ngarojong ka Partai Komunis Indonesia, janten
berafiliasi tapi jantan underbona PKI. Ya anu baris ngajantankeun ke nalika aya clash, aya konflik antawis PKI sareng TNI Angkatan Darat, sareng PKI ke dibubarkeun ku TNI Angkatan Darat, anu dibubarkeun anu kenging jantan korbana sanes PKI wungkul, tapi organisasi-organisasi underbow berafiliasi sareng PKI. Kalau organisasi mahasiswa CGMI jantan baris dibubarkeun diharamkeun ku TNI AD anu engke baris ngadegkeun pemerintah Orde Baru. Janten eta kaayaan politik tahun 1860-an dina zaman demokrasi terpimpin ya. Janten aksi-aksi sepihak di PKI ieu oge kedah dipahami salah sawios faktor anu engke baris ngajantenkeun PKI janten musuh bersama khususnya nalika tiasa dibubarkeun ku TNI Angkatan Darat. Dina zaman demokrasi terpimpin oge sakumaha orang terang aya kejadian Trikora 3 komando rakyat sareng aya kejadian Dwikora. Ieu dua istilah dina bahasa Sanskerta sareng Indonesia anu kedah dipahami ku mahasiswanya. Trikora 3 komando rakyat saleresna tilu perintah di Presiden Soekarno dinararaga hoyong ngabebaskeun Irian Barat tina penjajahan Walanda. Sakuma orang terang yen Irian Barat teh dugi ka tahun 1860-an masih dikekeuweuk keneh ku Walanda. Samentawis numutkeun KMB konferensi meja bundar tahun 1848 dinyatakeun yen Walanda mengakui kedaulatan Indonesia kecuali Irian Barat anu baris diserahkeun satahun saatosna pengakuan kedaulatan. Jangan kedah nama Irian Baratnya diserahkan tahun 50-nya. Tapi rupiah nama orang Walanda teh belajar tinu budaya politik Jawa. Kapan orang Jawa mah upami enjing teh besok. Besok saya serahkan. Kapan besok tuh? Jadi begitu besoknya ditagih, katanya mau besok. Iya besok. Besok lagi. Jadi besok tuh bukan berarti sanes berarti enjing. Jantan upami ditagih di enjing teh, mana tuh Irian teh? Iya besoknya enjing. Itu eta nu ngajantenkeun dugi ke tahun 60-an. Masalah Irian teh masih besok kan ti Walanda teh teu diserah-serahkeun. Ieu nu ngajantenkeun Soekarno naon ambek nya. Dugi ka dina kaping 18 Desember 1861. Wah, ieu pinter Soekarno naon anjeunna ngaluarkeun Trikora nya 3 komando rakyat, tapi pidatona diayakeun di alun-alun Yogyakarta kapingna 18 Desember 1861. Non margina 18 Desember. Ieu aya patula-patulina baheula dina zaman revolusi dina kaping 18 Desember Soekarno teh dicangkalak ku Walanda sana. Ditangkep ku Walanda. Dibuang ke Prapat dina agresi militer Belanda dua teh. Janten dina raraga Trikora Soekarno hayang nunjukkeun yen baheula Soekarno ditangkep tapi ayeuna mah Soekarno bisa ngajak perang ke Walanda kinten gitu lah nya. Janten saur Soekarno dina 18 Desember 1861 anjeunna masihan 3 komando kahiji bubarkan
gagalkan negara Papua merdeka, kedua kibarkan bendera merah putih, anu katiluna perkuat revolusi Indonesia, gini gitunya. Dan inti nama bendera Republik Indonesia, lambang kedaulatan Indonesia kedah aya di Irian. Belanda anu hoyong ngadegeun negara Papua merdeka kedah digagalkan, sekarang revolusi Indonesia kedah dipertahankan. Nalika Trikora ieu dilaksanakan, operasi pembebasan Irian Barat diserahkan ke TNI AD, ke Tentara Nasional Indonesia, anu baris dipimpin ku salah sawios perwirana anu kalemnya, anu naon ngaglenyu we imut, namina Mayor Jenderal Soeharto. Janten Pak Harto mah di zaman revolusi kene, di zaman anom kene memang tara seueur nyariosnya. Dan imut senyum nya janten mangka hadenya majunan jalmi nu seueur senyum janten diam-diam menghanyutkan. Sareng dipimpin ku Mayor Jenderal Soeharto, ieu operasi Trikora teh sukses. Margi seueur pisan sukarelawan tentara-tentara orang anu diterjunkeun ka Papua ku operasi naon namanya, aya operasi naga, operasi pokoknya penyusupan anu dianggapna teu mungkin dilakukan numutkeun pandangan orang barat mah, tapi tiasa dilakukan ku anak buah Mayor Jenderal Soeharto. Salah sawios anak buahna anu naon sukses nya dina operasi penyusupan ke Irian Barat teh nyata Letnan Kolonel Untung anu ke baris mimpin G30S, sareng Denny Murdani anu ke baris janten Panglima ABRI oge ieu dianggap perwira anu wanian nya ngayakeun operasi penyusupan ke Irian Barat anu ayeuna jangan Papua. Tapi masalah Irian Barat saleresna henteu dugi ka perang campuh, margi kabujeng di tengahi atanapi di candak ka meja perundingan ku pihak Amerika Serikat. Dan Amerika Serikat neken ka pihak Walanda supados konflik ulah diteraskeun, saya nama naon diayakeun rundingan sareng kumargi ditekan ku Amerika Serikat, akhir nama pihak Walanda baris nyerahkeun Irian henteu langsung ke Indonesia tapi nyerahkeun ke PBB, ke Perserikatan Bangsa-Bangsa. Kalayan hiji syarat numutkeun pihak Walanda, mangga Irian Barat diserahkeun ke Indonesia tapi kedah diayakeun referendum. Kedah diayakeun pepera penentuan pendapat rakyat. Nyaeta naha masyarakat Irian teh tilu opsina nya. Hiji bade bergabung sareng Indonesia, dua bade bergabung sareng Walanda, tilu bade merdeka. Nah, eta janten referendum atanapi pepera teh saleresna tilu opsi anu engke nembe tiasa dilaksanakeun tahun 1868 zaman Orde Baru nalika Soekarno parantos runtag nya dumasar kana referendum, dumasar kana pepera eta penentuan pendapat rakyat eta akhirna Irian hoyong bergabung ke NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Eta ngeunaan Trikora nya janten sering dianggapna hiji kisah sukses, success story ngeunaan perjuangan kumaha ngahijikeun wilayah Irian Barat ke Republik Indonesia. Sementawis Dwi Kora, dua komando rakyat, ieu aya patula patalina sareng gagasan pembentukan
negara federal Malaysia. Rupina Presiden Soekarno hoyong mengulangi kesuksesan masalah Trikora. Nya nalika aya gagasan negara Federasi Malaysia dibentuk, anu dilebetna aya Tanah Melayu, Singapura, Sarawak, Sabah, sareng Brunei. Janten 5 negara jajahan Inggris ieu bade ngadegkeun hiji negara federasi, negara federal namina Malaysia tahun 67. Presiden Soekarno katinggalna naon belajar tinu pengalaman yen masalah penggabungan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak, Sabah sareng Brunei numutkeun Soekarno mangga bae tapi kedah diayakeun referendum, kedah diayakeun oge penentuan pendapat rakyat naha rakyat-rakyat di Tanah Melayu, di Sabah, di Sarawak, di Brunei teh naha leres-leres hoyong bergabung sareng Malaysia atau itu hoyong merdeka nyalira. Nah, eta. Nya kahoyong Soekarno ieu teh ngawitan diperkuat ku hiji kajadian nalika sasi Desember 1862 aya pemberontakan di Brunei anu dipimpin ku A.M. Azhari. A.M. Azhari nyata orang Brunei anu kangtos ngiring berjuang revolusi di Yogyakarta. Janten katinggal lama rada reueus ka Presiden Soekarno. Naon anu dilakukan ku Azhari di Brunei anjeunna ngalakukeun pemberontakan saleresna mah ditujukeun ka pihak penjajah Inggris sareng ngadeklarasikeun Negara Republik Kalimantan Utara NRKU sareng tentarana oge Kalimantan Utara. Proklamasi kemerdekaan Negara Republik Kalimantan Utara persis sapertos teks proklamasi kemerdekaan Indonesia. Janten 2 paragraf. Kami bangsa Kalimantan Utara dengan ini menyatakan kemerdekaan negara Kalimantan Utara. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Atas nama bangsa Kalimantan Utara, A.M. Azhari. Janten numutkeun Malaysia jeung Inggris ieu mah kaciri pisan dititah ku Soekarno ieu mah ya dititah ku pemerintah Indonesia. Janten akhir nama naon ketegangan antawis pemimpin Malaysia khususnya Perdana Menteri Malaysia Tunku Abdurrahman Putra anu di Rojong ku Inggris, ku Australia, ku Selandia Baru ngayakeun naon protes nya atanapi ngalawan ku cara-cara Indonesia khususnya Presiden Soekarno hoyong campur tangan ngeunaan pembentukan negara federasi Malaysia. Benten oge sareng nalika ngarebut Irian, upami Irian mah operasina diserahkeun ka TNI Angkatan Darat, tapi nalika Dwi Kora mah Soekarno nyerahkeun operasina sanes ka TNI AD tapi ke Angkatan Udara. Eta ka Omar Dhani teh ka Komodor Omar Dhani. Samentawis Omar Dhani teh hiji pimpinan Angkatan Udara anu teu ngalaman revolusi. Anu teu gaduh pengalaman berjuang di zaman revolusi anjeunna lebet ke Angkatan Udara tahun 52 sampai 53 saatosna revolusi. Janten teu aya pengalaman kangge ngalaksanakeun operasi militer. Kumaha kitu naon margina operasi Dwi Kora sering gagal. Margi pimpinan operasina sanes tentara anu berpengalaman. Ya. Malihan pami saderek maca bukuna sa istrina George McDonald Kahin teh nya janten operasi penerjunan di Sarawak, di Sabah, malihan di Johor nya eta nalika
tentang sukarelawan orang diterjunkan tinu parasitnya seueur parasutna anu terbuka anu temuka parasitna atuh seueur korban janten ieu hiji yang operasi penyusupan sakumaha dilakukan ku Mayor Jenderal Soeharto di Irian Barat teh nalika Dwi Kora mah seueur anu gagal ieu anu ngajantenkeun naon margina Trikora sukses sementawis Dwi Kora gagal. Bisa gedengin eta oge margi benten sareng Trikora di mana Amerika Serikat ngarojong ka kahoyong Indonesia sareng neken ka pihak Walanda. Nalika Dwi Kora mah Amerika Serikat oge ngarojong negara Federasi Malaysia anu oge dirojong ku Inggris. Nya tentara-tentara orang anu aya di perbatasan di Sabah, di Sarawak, malihan nalika ngayakeun naon penyusupan ka Singapura, ka Johor, oge tiasa dikawankeun ku tentara-tentara Inggris, Australia, Selandia Baru anu memang ngabantos tentara Federasi Malaysia. Janten ieu anu ngajantenkeun Dwi Kora henteu sukses sapertos Trikora. Anu akhir nama masalah Dwi Kora oge ieu baris di naon di pungkasnya margi aya kejadian G30S 1865 di mana Presiden Soekarno nyalira akhir nama engke baris runtag tina kakawasaana. Digentos ku pimpinan TNI AD Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat anu saparantosna Soekarno runtag pimpinan TNI AD neraskeun politik Dwi Kora tapi mengakhiri namatkeun akhir nama politik konfrontasi ke Malaysia ku jalan ngayakeun perundingan. Janten rupina mah aya perbentenan persepsinya antawis Presiden Soekarno anu dirojong ku PKI sareng pimpinan TNI AD. Ieu ngeunaan Dwi Kora nya, ngeunaan konfrontasi sareng Malaysia. Janten dinu pandangan Presiden Soekarno anu dirojong ku PKI mah yen negara Federasi Malaysia teh eta teh proyek nekolim. Proyek neokolonialisme imperialisme. Kangge kepentingan penjajah Inggris sareng negara-negara barat sanesna. Balik itu kedah diganyam, kedah dilawan. Sementawis numutkeun pimpinan angkatan darat salosna mah bahaya kangge bangsa Indonesia teh sanes nekolim. Nya oge nekolim bahaya tapi anu paling bahaya nya eta disebutna bahaya kuning dari utara. Naon eta teh anu bisa eta teh eta anu dimaksud nyata ideologi komunis di Republik Rakyat Cina. Janten beda visi benten pamadegan antawis Presiden Soekarno anu dirojong ku PKI sareng pimpinan TNI Angkatan Darat ngeunaan bahaya atanapi musuh revolusi bangsa Indonesia dina zaman demokrasi terpimpin. Ia anu ngajantenkeun Dwi Kora henteu sukses sapertos Trikora margi TNI Angkatan Darat henteu sadayana ngarojong karena gagasan sahoyong program Presiden Soekarno kangge ngagagalkeun negara Federasi Malaysia salaku proyek nekolim. Akhir nama sakuma tadi tos disebat kejadian-kejadian dina zaman demokrasi terpimpin teh dipungkas ku hiji kejadian anu naon luar biasa nya anu ke disebatna peristiwa G30S 1865. Gerakan 30 September 1865. Tangtos ieu seueur tafsir, seueur interpretasi ngeunaan peristiwa ieu dugi ka ayeuna nya. Tapi upami urang ningal tina kaayaan
politik zaman demokrasi terpimpin saleresna mah kejadian G30S 1865 teh teu leupas tina triangle struggle. Tadi anu pasti sebatkeunnya nyata pertarungan segitiga antawis PKI di belah Kenca ngalawan TNI AD di belah Katuhu kalayan wasit kalayan penengahna Presiden Soekarno. Janten upami aya patorosan saha saleresna dalang kejadian G30S 65 nya kedah dianalisis tilu kekuatan iya. Janten tiluanana sami-sami terang, sami-sami ngarancang, sami-sami gaduh kepentingan ku ayana gerakan 30 September 1865. Pihak-pihak anu sanesna ngarojong ka ieu tilu kekuatan. Janten dalang utanan mah sanes pihak luar. Janten dalang utanan utama nah mah nyaeta tilu kekuatan eta upami sanes PKI angkatan darat oge ngarancang Presiden Soekarno oge terang. Sementawis kekuatan luar kayaning Amerika Serikat, CIA, Inggris, tangtos ngarojong ke angkatan darat. Sementawis Republik Rakyat Cina mau jedong Partai Komunis Cina tangtos ngarojong ke Partai Komunis Indonesia. Sementawis golongan nasionalis anu naon kagum reus ka Presiden Soekarno tangtos ngarojong ka Presiden Soekarno. Umat Islam benten-benten aya nu ngarojong ka Soekarno, aya nu ngarojong ka TNI Angkatan Darat. Benten ieu anu kedah dipahami ngeunaan kumaha saleresna urang tiasa memahami kejadian gerakan 30 September 1865. Numutkeun sim kuring mah kedah dianalisis tina triangle struggle ieu. Ieu hiji kejadian akibat tinu pertarungan segitiga antawis PKI sareng TNI Angkatan Darat di mana Soekarno salaku wasit. Kejadianna dipicu ku hiji kaayaan di bulan Agustus 1865 nyaeta nalika Presiden Soekarno nuju diantara nuju pidato anjeunna pingsan. Anjeunna teu damang dugi ka ongkek utah uger. Jadi ku geringna Soekarno sasi Agustus ieu ngajantenkeun antawis PKI sareng TNI Angkatan Darat tatan-tatan. Ieu upami dinu pertandingan sepak bola, upami dinu pertandingan tinju, wasitna gering, wasitna engke teu aya kumaha ya? Pasti moal pertandingan sepak bola tapi perang campuh ya. Bayangkeun sadaya upami pertandingan tinju wasitna teu aya, pertandingan sepak bola wasitna teu aya tapi wasitna berat sabelah. Kapan penonton teh pasti sanes bae nyebat wasit goblok. Tapi oge para pemain teh pasti adu jotos di lapangan. Ditambah deui numutkeun analisis dokter-dokter Cina diutus ku mau jedong rupinana ku mau setung. Cing analisis eta kumaha kesehatan Presiden Soekarno teh numutkeun dokter Cina lapor ke pimpinan PKI, wah Presiden anjeun mah dua kemungkinan. Presiden Soekarno mah dua kemungkinan upami teu maot lumpuh. Janten moal efektif deui engke mimpin nagara. Janten ku teu damangna Presiden Soekarno ieu anu ngajantenkeun peristiwa G30S 65 teh lumangsung nyaeta ku cara diculik perwira-perwira angkatan darat ku anak buahna Letnan Kolonel Untung tinu 7 perwira angkatan darat anu bade diculik hiji anu lolos nya ieu anu ngajantenkeun saleresna mah peristiwa G30S 65 teh gagal margi Jenderal Abdul Haris Nasution lolos nya ge tos dikepung bumina. Tinu genep anu diculik ieu tilu dipateni di bumina, ditembak di bumina. Ya.
Janten maut kan tilu teh. Sementawis tilu deui dicandak ka Lubang Buaya, daerah Lubang Buaya, bingung merenya tilu tos di pateni ya tilu derek dikumahakeun. Akhirnya mah kagok edan sakalian di pateni we tilu deui ge. Tangtos kejadian menculik perwira tinggi, menculik 6 jenderal di Nusa Wengi tilar dunya ieu teh kejadian anu luar biasa. Kejadian anu henteu ilahar. Di mana-mana oge nyage aya perang campuh, perang dunia kahiji, perang dunia kedua. Jenderal mah tara maot. Anu maot mah prajurit nya palang hiji, palang dua. Ieu mah teu aya perang, teu aya nanaon, genep jenderal. Dina sawengi tilar dunya. Ia anu ngajantenkeun pimpinan angkatan darat anu masih aya nyaeta Mayor Letnan Jenderal Soeharto. Tangtos dibantos ku Jenderal Abdul Harith Nasution anu lolos tinu penculikan, akhirnya mah numpes kekuatan anu dianggapna janten dalam gerakan 30 September nyaeta PKI. Janten triangle struggle nya konteksna kedah tunggal. Janten Letnan Jenderal Soeharto sareng Jenderal Abdul Harith Nasution ku pimpinan PKI sareng ku Presiden Soekarno mangke disebutna teh NATO nya. Awas NATO cenah melakukan tindak balas. NATO teh singkatan tinu Nasution dan Soeharto. Janten dia nu ngajantenkeun sasi Oktober, November, Desember tilu sasi 1865 diayakeun razia politik, penindasan, pembunuhan, pemburuan ka para anggota PKI kalebet ka pimpinan PKI anu seueurna dilakukan di Jawa Tengah, di Jawa Timur, di Bali, di Sumatera Utara. Malihan pimpinan PKI nyalira DN Aidit saatosna gerakan 30 September teh gagal, ayeuna ti Halim kiber ngangge pesawat terbang di angkatan udara ka Solo nya di daerah Solo akhirna mah diudag ku TNI AD nya ditilasan oge di daerah Solo ku pimpinan ku perwira angkatan darat. Namina Letnan Kolonel Yasir Hadibroto nya kumaha DN Aidit ditangkap di daerah Boyolali kami telepatnya daerah Solo ditilasan oge ku TNI AD. Sementawis TNI AD ngayakeun tindakan-tindakan memberantas atanapi naon pimpinan PKI anggota PKI sadayana ditindas ku angkatan darat. Presiden Soekarno anu ternyata tos damang deui nya. Rupina mah tos henteu janten wasit anu netral deui. Tapi aya gejala anjeunna ngabela melindungi pimpinan-pimpinan PKI. Di mana cirina yang Soekarno sanes deui wasit anu netral tapi rada mihak ka PKI. Hiji dina pandangan Presiden Soekarno kejadian G30S 1865 teh numutkeun Soekarno mah rival in the ocean. Jadi naon eta teh bahasa rival in the ocean. Riak kecil dalam gelombang samudra revolusi. Jangan numutkeun Presiden Soekarno tilar dunyana genep jenderal teh eta mah biasa dina revolusi mah. Sementawis numutkeun angkatan darat lain biasa eta mah di mana teh aya jenderal genep saputing tiasa maot. Di mana-mana oge nu maot mah tara jenderal anak prajurit-prajurit. Janten tos beda tafsir. Janten numutkeun angkatan darat wah Soekarno ngahina ya ka tilar dunanya pimpinan angkatan darat itu aya simpati. Kaduana nalika 5 Oktober 1865 nalika jasad-jasad
genep jenderal ieu baris dimakamkeun ka makam pahlawan di Kalibata, Soekarno ente hadir, ente ngahadiran prosesi pemakaman eta. Kangge pemimpin bangsa Indonesia mah khususnya budaya Sunda, budaya Jawa. Kapan orang teh kedah gaduh empati sareng simpati kanu sanes teh minimal dinu tilu siklus kahirupan. Nyaeta nalika naon lahir atau napi nalika dihitan, nalika nikah, sareng nalika ngantunkeun. Eta anu ku urang teh pamitiasa mah kedah gaduh sikap empati lah. Kapan orang ge upami diulem ku rerencangannya boh anjeunna nalika dihitan atau napi nuju ulang tahun, nuju nikah atau napi ngantunkeun, orang diusahakeun tiasa sumping kangge nunjukkeun urang teh aya simpati. Nah, rupina Presiden Soekarno teu hadir di nu acara pelepasan jenazah 6 jenderal angkatan darat anu di pateni eta nunjukkeun yen presiden teh aya simpati. Ditambih deui terakhir nalika sasi Agustus 1866 presiden biasa berpidato. Nya dina pidato sasi 17 Agustus 1866 anu dipasihan judul Jas Merah. Nah, ieu masih sejarah kedah terangnya. Jas merah, jangan sekali-sekali meninggalkan sejarah. Judulna bae jas merah, tangtos itu aya patelena sareng PKI nya. Janten numutkeun Soekarno jangan sekali-sekali meninggalkan sejarah. Ingat, PKI jasanya besar kepada Republik Indonesia ini. Baik pada masa penjajahan Belanda, berani memberontak, ataupun pada masa revolusi Indonesia. Janten jas merah ieu eusieuna muji-muji KPKI sareng sumbangan PKI dina perjuangan bangsa Indonesia. Atuh TNI Angkatan Darat teh beuki ambek. Ieu wasit teh geus teu normalnya. Jangan ku pendukung-pendukungna TNI Angkatan Darat kalau umat Islam terus ngawitan tah keluar kata-kata wasit goblok, wasit teu baleg, wasit. Janten ieu anu ngajantenkeun sasi-sasi Januari, Februari, Maret 1866 baris aya demonstrasi mahasiswa di perguruan-perguruan tinggi anu tangtos dirojong disokong ku Angkatan Darat sareng demo-demo mahasiswana seueur ngahina presiden, seueur ngahina menteri-menteri presiden. Janten nembe dinu sejarah Indonesia modern sareng gerakan mahasiswa ayeuna mahasiswa ngagogoreng Soekarno. Sanes wasit goblok sanes tapi naon Soekarno kan resep ke awewe nya. Janten upami demo teh mahasiswa sok ngarawih nya. Laguna aya anak ayam turun 10 teh tapi diubah sairna nya. Kawin presiden kita tukang kawin. Goblok menteri kita memang goblok. Oh ye, mahasiswa kan biasanya pami demo teh gitu. Jangan iya demo mahasiswa anu ngahujat presiden, ngahina menteri nate numutkeun Soekarno. Iya baru teh kunaon janten wani ngalawan ayeuna maka presidennya. Janten ku ayana kajian sapertos itu sasih Maret 1866 presiden ngaluarkeun Super Semar, surat perintah 11 Maret anu masihan perintah ka Letnan Jenderal Soeharto supados ta ieu kalimatna anu umum sareng tiasa ditafsirkeun benten-bentennya mengambil segala tindakan yang dipandang perlu demi dua hal salesna mah, demi keamanan dan ketertiban sareng demi wibawa presiden. Ieu sasi Januari, Februari, Maret genep-genep ieu presiden
dihina ya ku mahasiswa, disebat tukang kawin, menteri-menteri disebat goblok, Bang Baroning menteri, mahasiswa saya gila menyebut Pak Andita goblok, saya dia ambek katanya. Ya, ya dewa mahasiswa goblok, goblok menteri kita memang goblok. Mahasiswa kalau mau demo dan memang gitu, di mana tuh mahasiswa demo muji-mujinya pasti ngiritik katanya. Nyata namun kinsukan, iya bawa presiden serta ranking diamankan tak demona entong gitu lah. Malahan upami saderek maca buku Nasu Hokji, catatan seorang demonstrannya dibaca tak ku aktivis mahasiswanya. Eta bumi istrina Presiden Soekarno Nyonya Hartini anu di Bogor dicoret-coret tembokna. Kan Soekarno teh zaman demokrasi terpimpin masuk kenging gelar nu hebat-hebatnya. Organisasi buruh masihan gelar ka Soekarno Buruh Agung. Organisasi petani masihan gelar ka Soekarno Petani Agung. Guru dosenon masihan gelar ka Soekarno Profesor Agung, Pendidik Agung. Tapi ka ku mahasiswa anu anti Soekarno eta bumina istrina Soekarno teh Ibu Hartino di Bogor tembokna diserat Lonte Agung. Sekarang lonte bahasa Jawanya. Lonte teh bahasa Sunda mah bondon. Bondon Agung. Jangan Soekarno aduh ngahina pisan ya mahasiswa teh. Cing amankeun eta supados wibawa presiden teu jatuh. Akhirnya demi keamanan ketertiban salesna presiden oge hoyong kejadian-kejadian bunuh-bunuhan, ngarogahala, mateni anggota atau pimpinan PKI atau jalmi anu dituduh PKI dinasasi Oktober, November, Desember 1895 khususnya di Jawa Tengah, di Jawa Timur, di Bali, di Sumatera Utara. Oke, saya nama dieureunkeun. Geus lah tong pacogregan, tong bunuh-bunuhan, sing aman, sing akur, sing damai eta salos nama kahoyong Soekarno ngeunaan Super Semar. Ngan eta kata-katana umum ting memerintahkan kepada Letnan Jenderal Soeharto untuk mengambil segala tindakan yang dipandang perlu demi keamanan ketertiban dan demi wibawa presiden. Hari dipandang perlu numutkeun Soekarno, sareng numutkeun Letnan Jenderal Soeharto, dipena mah benten. Janten upami numutkeun Presiden Soekarno mah ambil segala tindakan dipandang perlu, meureun maksudna mah eureunkeun tah bunuh-bunuhan teh supados tertib, supados aman entong paratea jeung amankeun eta demonstrasi mahasiswa entong ngahina presiden, entong ngahina menteri-menteri. Da upami disebut goblok mah pasti ngambek. Tapi kan perintah rinci nanti gitu dengan kata-kata ambil segala tindakan yang dipandang perlu untuk sementawis numutkeun interpretasi sareng pandangan Letnan Jenderal Soeharto tindakan anu dipandang perlu teh hiji anu henteu ngajantenkeun situasi aman dan tertib di Indonesia teh PKI numutkeun Letnan Jenderal Soeharto kubari kitu 12 Maret 1866 sabinten saparantosna nanti Super Semar PKI dibubarkeun ku Letnan Jenderal Soeharto. Menurut Soekarno, kunaon ngabubarkeun PKI? Pami PKI dibubarkeun atuh engke nasakom saya jadi tinggal nasa. Komna teu aya. Ya. Tapi numutkeun Letnan Jenderal Soeharto Bapak Presiden yang bikin suasana tidak aman, tidak tertib itu PKI, karena itu dibubarkan. Anu kaduana numutkeun Letnan Jenderal Soeharto ieu wibawa presiden teh henteu sae margi di naon di reo dirusaku menteri-menterina. Kumaha kitu saminggu saatosna Super Semar keluar Letnan Jenderal Soeharto oge
nahan nangkep para menteri aya 15 menteri nya anu ditangkep ku alasan tos ni tos ngajanten ini wibawa presiden awon. Jangan kayak ning Subandrio, tadi pakai Yusuf Muda Dalam, Hairul Saleh, seernya menteri-menteri 15 jalmi ditahan ku Letnan Jenderal Soeharto ku alasan menteri-menteri anu nyebabkeun anu ngajantenkeun wibawa presiden turun. Dan sanaos nalika diajukeun ke pengadilan ke mahkamah militer luar biasa nalika menteri-menteri yang ditaruh ku jaksa pengintannya contohnya meureun menteri naon sababna maneh tukang kawin naon sababna maneh boga will wanita idaman lain sangtos menterina ngaweler kapan nurutan bapak jangan nurutan bapak presiden nalika ditaruh meureun ka Yusuf Muda Dalam kunaon maneh korupsi kunaon maneh nyelewengkeun duit negara tangtos walerna kapan dipiwaran ku bapak presiden dan saleresna mah tindakan Letnan Jenderal Soeharto menahan nangkepan para menteri teh sanes supados wibawa presiden janten naik tapi tambih turun tambih awon janten super semar ieu saleresna mah hiji dokumen anu ditafsirkeun benten antawis Presiden Soekarno sareng Letnan Jenderal Soeharto. Kumargi gitu kangge para pendukung pemerintah Orde Baru mah super smart teh sering dianggap selaku tonggak kebangkitan Orde Baru. Magi ku ayana super semar ieu kakawasaan Letnan Jenderal Soeharto salaku pupuhu Angkatan Darat ngawitan ageng sementawis kakawasan Presiden Soekarno ngawitan nurun. Ditambih deui nalika tadi sikep Presiden Soekarno anu teras-terasan ngabela PKI anu ngajantenkeun ke MPRS Majelis Permusyawaratan Rakyat sementara anu kawitna dipimpin ku Hairul Saleh margi Hairul Salehna ditangkep ku Letnan Jenderal Soeharto digentos pimpinan MPRS ku Jenderal Abdul Haris Nasution. Jenderal anu nembe lolos tinu usaha penculikan dina G30S 1825. Nya nalika Jenderal Abdul Haris Nasution mimpin MPRS, anjeunna nyuhunkeun pertanggungjawaban ti Presiden Soekarno salaku mandataris MPR. Dan teueur anu menganalisis anu nyebabkeun yen ku terpilihna Abdul Haris Nasution salaku ketua MPRS saleresna mah karir politik Presiden Soekarno tos di ujung tanduk tos bade tamat. Margi nalika MPRS nyuhunkeun pertanggungjawaban Presiden Soekarno teu tiasa ngawaler kalayan memuaskan ka pihak MPRS. Margi anu ditaros ke nana oge memang sesah. Janten MPRS di bawah pimpinan Jenderal Abdul Haris Nasution naros tilu perkara anu diyakini yang tilu patarosan ieu teh moal biasa diwaler kalayan nyugemakeun ku presiden. Jangan kahiji MPRS naros sareng menta tanggal waler ti presiden ngeunaan kejadian G30S 1865 prolog dan epilognya. Coba bayangkan presiden jiwarang ngajelaskeun kejadian G30S 1865 boh prolog boh epilogna. Tong boroning presiden tahun 67 harita kurang baik ayeuna masih pacogregan masih beda pendapat masih berdebat ngeunaan kejadian G30S PKI. Jadi upami ditaros ayeuna oge pasti walarna
Teuing saya gitu nyaho lieur eta teh kejadian teh. Ieu presiden disuhun kencing jelaskan presiden kejadian G30S teh proloh dan epilohna. Presiden ngajelaskeun bla bla bla. Teu cenah teu puas. Tidak teu memuaskeun walerana. Kadua, presiden disuhunkeun tanggal luar naon margina terjadi krisis ekonomi dugi ka inflasi 650%. Harita Cek Soekarno, dah saya mah lain pakar ekonomi, saya mah tukang insinyur. Jadi sering ngerti masalah ekonomi. Jelas Soekarno saparentosna Muhammad Hatta mundur salaku wakil presiden memang teu aya ahli ekonomi janten wajar ekonomina morat marit jika inflasi 650%. Ayeuna nembe inflasi bade hiji 2% ge wah geus protesnya. Baheula 650% zaman Soekarno. Kabayang werit nanya kaayaan ekonomi orang disuunkeun tanggal walna di MPRS ka Presiden Soekarno tanggal Presiden Soekarno I don't know more. Anjeunna ge teu terangin teuing kage lieur. Tah anu katilu wah ieu mah langsung teu tiasa diwaler nya. Jangan numutkeun MPRS cing naon margina aya krisis moral. Khusus nama eta ngahina ka wanoja-wanoja seueur wanoja anu dijandankeun gundik, dijandankeun dicandung, dijandankeun selir naon. Wah eta mah biasa diwaler itu Presiden Soekarno ini. Kaleresan anu narosna nyaeta jenderal anu teu ngamalkeun poligami. Jenderal Abdul Haris Nasution kan istrina hiji we eta. Teu resep kawin. Sami sareng Letnan Jenderal Soeharto lah istrina hiji nya. Tapi sana hiji di Bandung, hiji di Jakarta sana. Jangan satia ka hiji istri maksudnya. Hari Soekarno mah gitu. Istri saya kan satu, tapi satu di Jakarta, satu di Bandung, satu di mana meureunnya. Jangan patarosan. Coba Bapak Presiden jelaskan mengapa terjadi krisis moral tangtos ieu teh biasa di waler oge. Malihan tadi seueur menteri-menterina anu di tangkep sareng ditaruh dia naon margina anjeun kawin deui walerana ngiring kebiasaan Bapak Presiden dan tilu patarosan di MPRS ieu tiasa diwaler sareng MPRS gaduh kesimpulan yen Presiden Soekarno selaku mandataris MPRS gagal mempertanggungjawabkan kebijakan-kebijakan politiknya. Kumargi itu dina tahun 1867 dina sidang istimewa MPRS mandat presiden dicabut diserahkeun ka pengemban super smart Letnan Jenderal Soeharto malihan dina sidang umum MPRS genep 8 ayeuna kakawasan eta dicabut sepenuhna ti Presiden Soekarno diserahkeun sepenuhna ka Presiden Soeharto selaku kegentos Presiden Soekarno. Rupina eta naon ngadongengnya ngadongeng patisian ngeunaan zaman demokrasi terpimpin tamat kinanjeuntan kitu tah akhir dina kisah Presiden Soekarno presiden di zaman revolusi di logika zaman demokrasi terpimpin. Ieu presiden anu abdi gaduh syaratan bade diterbitkeun awalnya dipuji akhirnya dicaci. Aduh saya nasib Presiden Soekarno gitu banyak. Nah, zaman revolusi mau dipuji-puji hebat, tapi di akhir kakawasaana ya dicaci, dihina, ya jelek, udah tuh mahasiswanya. Mau mahasiswa Unpad mah galak pisan keur demo ka Soekarno gambar Soekarno diselek-selek gara dihareupeun. Jadi bayangkeun saderek aya nu upami demo gambar Jokowi di wajah sigana langsung ditangkap ke polisi tanya.
Pina gitu, wah terus tajam langkung ya. Dia kuliah pamungkas sistem kuring, orang dari ngalih ke WhatsApp grup, yang tinggal komentar-komentar saderek mengenai zaman demokrasi terpimpin. Mangga diantos komentarnya dia tabuh 12-nya cara minggon Ayun, orang melakukan presentasi jadwalnya parantos ayat coba bisa di WhatsApp grup. Mangga orang pungkas bae kuliah pamungkas sistem kuring dengan ayeuna pusan kami ngalakonan hamdalah. Alhamdulillah rabbil. Hatur nuhun tepang deui minggon payun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pak. Mangga, Terima kasih, Pak.